Sohib, ada cerita nggak malam ini? Ada cerita masa kecil. Oh gitu. Kumaha caritana? Zaman SD duka kelas 3, duka kelas 4 euy. Oh deui. Jadi harita teh si ibu guru bertanya ke para murid-murid teh, anak-anak gitu kan, biasa kan, iya Bu gitu kan. Heeh. Coba sebutkan makanan yang cara makannya diemut. Heeh. Aya budak anu nyebut permen Bu. Betul gitu kan. Ayo kamu kanu lain teh. Es krim Bu. Betul. Aya budak nu katilu, duka Udin, duka saha ngaranna harita. Kamu apa yang makanan yang diemut? Lampu Bu. Kan pusingan si ibu guru nanti. Maknya lampu diemut gitu. Iya Bu, betul. Tadi malam saya dengar mama bilang, "Pak, buruan matiin lampunya. Sini mama emut."